Tapi irit kana rekal genang penca. Irit kana rekal genang penca. Tafsir. Cara mana kita balik ngerokok mana naon? Balik ngerokok mana naon? Daripada ngalungkak itu mah nyaman ikan ngarokok atuh. Ibadah. Nah daripada anak ceramah logam, anu kayak ngarokok, ayo gimana? Jadi subhat gitu. Ada sebat mah geus. Udah ngayuko. Serius amal Jadi jawabanana sanes alus keneh ngaji bari ngarokok, tapi alus keneh ngarokok tapi ngaji. Daripada ngarokok Bari ngaji. Tuh kan sampun ini tempat tilas ke. Mawa kali kaos can kebagian ya. Atak penting postingkeun teh dina ieu teh di komen da urang teh kebagian. Katipen we mah penting teh sugar teh. Keur praktek, kudu tikanya ke cinggarok diada rele. Geus mah baik hayang-hayang pegang borangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Faqala ta'ala A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dhalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu dhahaballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Aw kasayyibin minas samaa'i fihi dhulumatun wa radun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadaral maut wallahu muhitum bil kafirin. Yakadul barqu yakhtafu absarahum kullama adha'a lahum mashaw fihi wa idza azlama 'alaihim qamu walau syaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim innallaha 'ala kulli syai'in qadir. Shadaqallahul azim. Mulai ayat 14 sampai ayat 20.
ieu kitab teh pira putara dibaca. Oh, can kamu talah. Sini ketua dibuka. Tanah tete ketua dibuka. Jadi bangulaan. Sudah ada subuh dibuka. Cak sireum resep. Betah kecil kayak tadi dibuka mah. Cak sireum orang resepeun gitu kamu jangan tuh aku. Wa idza laku di mana-mana Pak Amrok tepung itu munafik. Asluhu ari asana lapad laku. Ya suwi ini nih. Nah, lihat. Oh, kios. Laku jeung di mana-mana patepung atau Pak Amprok da loba bahasa Sunda namanya. Itu munafikin. Asluhu ari asana lapad laku lakiyu eta lapad lakiyu. Kudipat dibuang naon adomatu domahna. Domahna iya. Lil istisqa karena berat sumaya tulu dibuang naon ayau yakna lil tiko iha lantaran patepung na itu iya sakinatan barianan sukun ma'awawi sarta wawu. Laku asana teh lakiu lakiu eta asana mah lakia laku gitu. Niasna teh di piamadi lakian nah, gitu. Jadi lakian masdarna Sunda mah jorang teh. lakian masdar. Nah, lakiu asal laku teh lakiu saenggeus lakiu kitu buang iana buang domana si iya jadi lakiu jadi lakiu jadi gitunya. Saenggeus lakiu gitu patepung huruf dua sukun nyaeta waw iya jeung waw dibuang wawuna teu meunang sabab ciri jama ya kapaksa dibuang iana jadi lakiu. Saenggeus lakiu kitu karena berat tina kasrah kana waw teu ngamunasabahan supaya ngamunasabahan ganti si kasrohna ku dhamma jadi laku gitu jadi laku. Pak Amrok alladina kajama-jama amanu anu ariman ieu ladina. Qalu tah nyararita. Jadi lamun ku Jawa mah mangkawe kabeh, lamun ku Sunda mah tah jawab teh sok tah. Lamun atuh patah taprek gitu. Tapi sarua mangka sami eta oge jawab. Dina syarat nyata lapal idza mangka we bisi tegeunahkeun mahnya. Qalu mangka nyararita itu munafikin. Amana iman abdi. Wa idza khalau jeung di mana-mana barali. Itu munafikin minhum ti itu ladina. Atanapi wa idza khalau di mana-mana suku. Itu munafikin minhum ti itu ladina amanu. Waroja'u jeung barali
itu munafikin kasa ila sayatinihim kasetan-setanna itu munafikin ruusa ihim tegesna ka pirang-pirang tokohna itu munafikin pimpinan-pimpinanana gegeden-gegedena kumaha nyalaritana qalu mangka nyalarita itu munafikin inna sanyana kami sararea ma'akum sarta ma'akum sarta arajen kabeh pidini dina agama ma'akum eta tetep sarta arajen kabeh eta kobar langsung kobaran eta kobar inna ma'akum eta tetep sarta arajen kabeh pidini dina hiji agama inamanahnu pastina ari kami sadaya mustahjiuna eta ngaguguyonkeun kabeh jadi nyarita kitu teh ngaguguyonkeun tepung jeung jalma iman saya iman ketika ditanya oleh gegeden-gegedennya tokoh-tokohnya ketika kembali oh eta geus lain ti cara urang deui geuninganan aya beja maneh henteu kuring mah ngaguguyonkeun nyarita kitu teh kuring mah agama jeung anjeun sarua kafir bihim kaitu ladina aman biidaharil iman kalawan ngadohirkeun iman beda munafik baheula jeung munafik ayeuna munafik teh aya munafik iktikad nyaeta idharul iman wa idmarul kufur aya munafik bil a'mal eta mah menyerupai kelakuan kafir dan munafik urang mah jadi bahasa urang di kalangan urang mah anu munafik di kalangan urang mah paling oge anu fasik gitu. Allahu ari Allah yastahzi'u eta anu ngabales Allah bihim ka itu munafik yuzazi tegasna ngabales Allah him ka itu munafik bistihzaihim kusabab ngaguguyonkeunana itu munafik wa yamudduhum jeung nempokkeun Allah ka itu munafik yumhiluhum tegasna nempokkeun Allah nunggukeun Allah ka itu munafik itu yanihim dina kalacutanana itu munafik bitajawujihim ku ngaliwatanana itu munafik ku sabab ngaliwatanana itu munafik alhada kana batas bil kufri kalawan kufur ya'mahuna barianan marangman barianan rang mangmang terang itu munafik ya tarod daduna tegesna marangman itu munafik tahayyuron kalawan bingung ari lapan ya'mahun teh halun eta jadi hal mata barianan halek bahasa Jawa lugat Jawa nama halek ulaika ari itu jalma-jalma ulaika ari itu munafik aladina eta jalma-jalma istaru anu mareuli itu ladina itu munafik langsung munafik atau lalata kana kasesatan bil huda kalawan pitun ayistibdaluha
tegesna ngagarantikeun itu munafik hakana itu dolalah bihi kalawan huda pamaro biha atuh henteu batian naon tijaratuhum jual belina itu munafik ai marobahu tegesna henteu baratian itu munafik pihak dina itu tijarah bal khosiru balik tak rarugi itu munafik lima syirihim lantaran pangbalik karena itu munafik ila nari kana neraka al muabbadati anu dilanggengkeun alaihim madarat ke itu munafik wa makanu bari henteu bukti itu munafik muhtadina eta anu narima pituduh kabeh bima dina perkara palu anu padigawe itu munafik ayat 14 ya ayat seperti itu ya mau teh ayat 15 ya. Atau ayat 15 14 kita laku 15 Allahu yasra'uhum 16 ulaika ladina istarau dolala dan huda enak piringnya masaluhum ari sifatanana itu munafik masaluhum di dia mas sanes bukan perumpamaan sifat sifatuhum tegesna sifat-sifatan munafik binipatihim dina kamunafikan itu munafik kama saliladi stauqadaro kama saliladi ya, hati-hati ya kerjin perumpamaan ya, jadi dina ayat mah Allah menceritakan orang munafik dengan mengtamsilkan, dengan mengumpamakan atau mencontohkan. Ari sifat-sifatana jama munafik kama saliladi eta sapertoskeun jalma-jalma istauqada anu ngahurungkeun. Auqada tegesna ngahurungkeun. Jadi istauqada di mana auqada. Biasana ketika kalimah diasupan sin dan ta itu menunjukkan karena mana tolab. Tolabuna, tolabunur. Di mana tolab meminta nyala. Biasana gitu. Ghafara jadi astagfiru. Jadi meminta ampun. Astagfirullahaladzim. Ya mantep. Au koda tegesna ngahurungkeun. Ieu ladi naron kana seuneu bidul matin dina popoek. Palama doa dina samang-samang sanyaangan itu nar anarot teges nanyaangan itu nar makana perkara haulahu anu tetep aya di sekelilingeunana itu mah
Jadi ma dia bisa dijadikan ma mausula, bisa dijadikan ma nakiro mausufa. Lamun ma mausula berarti haulahuna jadi sila. Domir nak dijadikan domir ain dibalikkan anak karena ma. Oke, bisa dijadikan ma nakiroh mausufa, maka haulahuna dijadikan sifat, domirna balikna lain karena ma tapi karena aladi. Kayaknya ngaji teh, orang ngaji teh gitu ya. Jadi kalimat-kalimat ya kudu cerdik, angke bang bahas. Ayah palama adoa mahaulahu. Kaharipna dahaballahu binurihim tuh. Entah kia palama adoa mahaulahu dahaballahu bidauihim begitu. Oke, entah kia deh. Entah palama anarot dahaballahu binurim anarot kena adoatna. Ya mengandung nukta atau rahasia. Kayak dina bahasanana. Walau betul. Babasara mangka ningali itu ladi stau koda teh ya. Tanpa mana yang lo kata teh tak tanpa wadba jeung siduru itu ladi wa amina jeung aman itu ladi mima nyatana tina perkara ya hoku anu mikasieun itu ladi huk kana ieu emak aya anu mimana teh aya anu mima eta teh nya sarua wae dahaba tahaleungkeun saha Allah Gusti Allah binurihim kana sinar binurihim kana cahayana itu nar apa tegas nama reman Allah huk kana itu nar bukan itu nar karena nur wa jumi'a jeung dijamakeun naon adomiru domir binurihim teu binurihi nya muraatan karena ngaraksa lima naladi kana maknana lapad aladi lain lapadna ai aladi nama mufrad binurihim karena cahayanya itu ladi nya lain kana apa tegas nama reman Allah kana ituna wa jume jeung dijamakeun anu adomiru domir binurihim teu binurihi nya muraatan kana ngaraksa limana ladi kana manana lapat aladi di aladi manana jamak lapadna mufrad wa taraka jeung ningakeun Allahum ka itu munafikin pidulumatin dina pirang-pirang popoek layub siruna anu henteu naringali itu munafikin makana perkara haulahum anu aya di sekelilingna itu ladina mutahayyirina barianan baringung itu munafikin ani toriki tina jalan khaifina bari mikasieun fakadzalika mangka eta nya kitu deui haulai ari itu jama-jama
idamatu atuh di mana-mana maut itulah dina ja'atah datang hum ka itulah dina naon al khaufu sieun wal adab jeung adab hum ari itu muladina munafik jadi aladina munafik munafikin langsung lah nya sumun eta lolong sumun eta bonge eta torek anil haqi tina hak palayas mauna atuh henteu ngadarenge itu ladina munafik hu kana itu hak sima aqubulin kana pangdenge narima bukmun tur anu pire khurusun tegasna pire anil khairi tina kaalusan palayakuluna atuh henteu nyararita itu munafikin ladina munafikin hu kana itu khair yuntur anu lolong antorikil huda tina jalan pituduh palayaraunahu atuh henteu naringali itu ladina munafikin hu kana ya huda pahum pahum atuh ari itu ladina munafikin layar jiuna eta henteu baralik deui itu ladina munafikin ani dolalati tina kasesatan aw masaluhum ayat ke-11 ayat ke-18 ayeuna ayat ke-18 aw kasayibin aw masaluhum atawa sifat-sifatana atawa ari sifat-sifatana itu munafikin kasayibin eta sapertoskeun jalma kahujanan aya ka ashabi matorin tegesna sapertoskeun jalma anu kahujanan wa asuhu jeung ari asana lapan soyibin soyubun eta lapan soyubun min soba yasubu tina lapan soba yasubu ayan zalu tegesna nurunkeun itu mator ayan zalu tegesna turun itu mator minas samai ti langit as-sahabi tegesna ti langit pihi eta tetep dina itu sama aja sahabi tegesna dina itu mega dulu matun ari pirang-pirang popoe mutakasipatun anu kandel warrodun jeung guluduk wa ari rodun al malaku eta malaikat al muwakkalu anu ditugas bi kalawan rodu wakila jeung dibahasakeun naon sautuhu sorana itu malaikat wa barkun jeung kilat lima ani sautihi karena makna sorakna itu lima ani sauti pikeun pirang-pirang makna sorakna itu rohdu sorakna itu malaikat barkun kilat Allah di anu juruhu anu ngagiring ieu barakun hu kamalat bihi kalawan rohdu bihi kalawan barkun gitu nya bihi kalawan ya juru anu ngagiring itu malaikat
hu kana ieu saot bihi kalawan barkun. Ya aluna anu ngajaradikeun itu suyub ashabus suyubi tegasna jalma anu kahujanan asobi ahum kana pirang-pirang ramona itu munafik ana milaha tegasna kana pirang-pirang tungtung ramona tegasna kana pirang-pirang tungtung ramo asobe pi adanihim dina ceuli dina pirang-pirang ceuli na itu munafik min adli sawaiki tina lantaran tarik naguluduk tina lantaran tarik sorak naguluduk sidati sawatiro di tegesna banget sorak naguluduk li alayas mau karena supaya teu ngadarenge itu munafik hak kana itu sawai hadarul maut karena mikasieun maut hawapal mauti tegasna mikasieun maut min simaiha tina ngadenge na itu rodu kadalika etanya kitu deui itu munafik haulai eta seperti itu ladi ida nuzila di mana-mana diturunkeun naon Al-Qur'an wa fihi jeung eta tetapina itu Quran dikrul kufri ari nyaritakeun kufur al musabbahu anu di sarupakeun ieu kufur az-zulumati kana pirang-pirang popoe wal wa'idu alaihi jeung ancaman alaihi ka itu munafik al musyabahu anu disarupakeun biro di kana guludu wal hujajul bayyinatu jeung hujah anu jelas al musabahatu anu disarupakeun bil baraki kana kila. Jadi usina Quran teh dikrul kufur al musabah zulumat usina Quran anu bieu peringatan tamsil bikin munafik dikrul kufur al musabah az-zulumat wal wa'idu alaih al musabah birodi wal hujajul bayyinatu al musabah bil barki ya suduna anu narutupan itu munafik adanahum karena pirang-pirang cilina itu munafik li alayas mau karena supaya dengadarene itu munafik hu kana itu Quran Payamilu atuh condong ila imani kana iman cek urang mah tong darekeun tong darekeun itu tutup aja jadi dengkeun mah bisa milu bisa iman bisa kabongroy gitu watarki dinihim jeung ninggalkeun agamana itu munafik bisi condong kana iman jeung bisi ninggalkeun agamana nya agama kafir teh wa huwa jeung ari tarku dinihim indahum mungguhing munafikin mautun eta maut tamsilna di tamsil pikeun jalma munafik tamsil
ninggalkeun agama pikeun munafik mah adalah maot. Wallahu jeung ari Allah muhitum eta nu ngaliputan bil kafirina ka jama-jama nu kafir. Naonana ilman opone ilman ilmuna wa qudratan jeung kawasana jeung qudratna palaya putu atuh teu porot itu munafikin ka Allah teu bisa lepot palaya putuna atuh teu bisa lepot itu munafikin ka Allah 18 nah 20 ya kadu barku ya topu absarahum ya kadu hampir ya krobu tegesna deukeut naon al barku kilat ya topu eta nyamber kobartina lapan ya kadu amal seperti lapan kan ya topu eta nyamber itu barkun absarahum kana pirang-pirang paningalina itu munafik yahudu anu nyokot itu barakun hak kana ya absor bisuratin kalawan gancang ulama alahum ulama adoa dina samang-samang caan di mana-mana nyaangan itu barakun hum kaitu munafikin masau tahlalempang itu munafikin pihi dina itu barakun ae pido ihi tegesna dina cacaangna itu barakun wa idza adlama jeung di mana-mana poe kitu barakun alaihim ka itu munafik qamu tah narantung itu munafikin wakofu tegesna caricing itu munafikin ari eta ayat tamsilun eta contoh li ijajima karena ngagoncangkeunana perkara fil Qur'an itu Qur'an minal hujaji nyata natina pirang-pirang hujah kulubahum kana hate-hatena itu munafik wa tasdiqohum jeung kana ngabenerkeunna itu munafik lima kana perkara sami'u anu ngadareng itu munafik pihi kana itu Quran mima nyata natina perkara yuhibuna anu mari karesep itu munafik kana yema wuku pahum jeung caricingna itu munafik amanya tana perkara yakrihuna anu mari kangewa itu munafik walau saha jeung lamun ngarasakeun saha Allah Gusti Allah la dahaba tah bakal leungit labahaba tah ngaleungitkeun Allah bisa ihim karena pangdengi karena pirang-pirang pangdengin itu munafik bimakna asma ihim ay lapan sam ihim teh kumake mana pirang-pirang pangdengin itu munafik wa absorihim jeung pirang-pirang paningalina itu munafik atau hiroti anu dokir kama dahaba sapertoskeun ngaleungitkeun Allah bil batinati karena pangdenge paningali anu batin. Tamsir jadi batinnya mereka hati sudah ditutup, telinga sudah ditutup, gitunya paningali sudah ditutup. Nah, jadi ditutupna lain panon tadi tingalikeun, ceri lain ditorekeun. Gitu. Nah, ketika Allah ngeresakeun kemungkinan mata na oge dilaan, ceulin oge dilaan. Innallaha sanyana Allah ala kulli syai'in kana sakabeh perkara saa anu ngresakeun Allah kana itu syai' qadirun eta anu kawasa.
Wa minhu jeung eta tetep tina itu adhabu ma ari ngaleungitkeunna perkara dukiro anu geus dicaritakeun ieu mah. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ayat 14 sampai 16. Ieu keur nyaritakeun jalma-jalma munafik di zaman Nabi. Lain keur nyaritakeun munafik sabada wafat Nabi. Keur nyaritakeun munafik di zaman. Orang munafik di zaman Nabi itu tidak berkutik, sama sekali tidak berkutik. Karena Nabi diberitahu oleh Allah bahwa si A, si B, si C itu orang munafik. Bagaimanapun mereka berdalih, bagaimanapun mereka silat lidah, Nabi senyum karena Nabi sudah tahu bahwa orang itu munafik. Apa arti daripada munafik? Idharul iman wa idmarul kufur. Ngadohirkeun kalimat iman, nyumputkeun kakufuran. Ta munafik di zaman Nabi. Jadi tidak berkutik. Lain deui munafik di zaman sahabat. Ya, munafik di zaman sahabat mah hampir ngarebut kedudukan. Tak seueur perpecahan di zaman para sahabat mah. Kusaha ku jama-jama munafik. Nah, ini ge turun-tumurun munafik teh moal nepikeun ka eueun. Sok sanajan munafik na zaman ayeuna henteu seperti munafik na di zaman Nabi. Ari di zaman Nabi mah munafik teh nyumputkeun iman, nyumputkeun kufur ngadohirkeun iman. Di zaman sahabat juga begitu karena mereka takut di zaman harita lamun teu ngadohirkeun iman, karena eleh peperangan teh apa? Eleh peperangan teh rek asup bisa atau bayar jizah kan gitu. Jizah teh upeti, pajak. Anda mau keluar dari negeri ini atau mau masuk Islam atau mau bayar jizah. Nah, mereka tidak mau. Maranehna teu hayang. Asup Islam bu, keluar ti negara eta bu. Mayar upeti bu. Kan ancamanna jang maranehanna waktu harta dibunuh. Karena bahaya. Islam ya toleran ya. Islam itu sebetulnya agama toleran. Jihad itu sebetulnya bukan anarkisme atau jihad itu bukan premanisme. Itu salah satu bukti jihad sebetulnya. Justru dengan jihad itu adalah membuktikan toleransi. Untuk semau gue orang kafir dibunuh, zaman hari tahu. Rek asup Islam, rek keluar di negara atau mau bayar jizya. Nah, mung di luar nah, maka ancaman dibunuh. Nah, karena mereka takut dibunuh, ya saya taslim, saya asup Islam, gitu, saya iman, gitu, padahal bohong. Nah,
Wa idza khalau ila sayatinihim, ketika mereka kembali ka saha? Ka setan-setanna. Nah ieu sayatinihim di dieu anu dimaksud nama ru'usahum, ru'usaihim. Tegasna pimpinan-pimpinanna. Kenapa pakai kalimat sayatinihim? Ya rahasia. Karena kanan kiri mereka orang munafik, geus digeneng ku setan, dipengaruhi terus ku setan. Geus entong ikut nabi. Kan gitu terus. Geus tong ikut sahabat, geus tong ikut ulama, geus tong ikut kiai, kan gitu. Terus dibisik ku setan. Dan pimpinan di dieu make ngala kalimat sayatinihim. Ketika eta orang munafik kembali deui ngariung deui berkumpul kembali duduk bersama deui eujeung pimpinan-pimpinanana, eujeung tokoh-tokohna, eujeung gegedean-gegedeanna. Kumaha nyararitana? Qalu innama akum innama nahnu mustahziun. Cek tokoh tekan dia jawab. Mana tadi imannya? Mana tadi taslimnya ke Muhammadnya? Nyebutkeun iman abdi cenah Gusti Raja abdi mah ngabuyonkeun nyarita kitu teh ngalelewe. Manya cenah abdi cenah yo taslim cenah ka Muhammad cenah budak kamari sore. Itu. Nah, kita Abu Jahal gitu teh pangan teu iman ka Kangjeng Nabi. Heula saha lahirna, heula saha keneh ngadahar uyahna kan gitu. Gengsi lamun Abu Jahal taslim atau Nabi iman ka Kangjeng Nabi Muhammad. Tak datangna hadis undur makila wala tandur man kola teh harita. Ketika Nabi ngajak-ngajak ka saha ka Abu Jahal mungeun wae ceuk Kangjeng Nabi. Kesawan alasan Abu Jahal, Nabi mah budak kamari sore, kuring mah geus kolot. Manya kuring kudu turut ka budak. Nah, ceuk Kangjeng Nabi undur makila wala tandur makola wahai Abu Jahal, tingali mah apa-apa yang disampaikan bukan melihat orang yang menyampaikannya. Nah, itu cariusan Nabi. Cariusan Nabi. Kasaha Abu Jahal. Ya sering dipakai mubalik. Oke, sering dibahasakan secara populer. Sok sanajan alus, sok sanajan goreng, ari biji tina alus mah cokot kan. Sok sanajan nog biji tina hayamah cokot. Sok sanajan sanajan biji tina muni pada ari tai mah entong kan gitu bahasa. Tah ieu artinya terbatas kehatiannya tah hadis eta terbatas teu bisa we ti jalma tukang doraka terus mamatahan alus terus dicokot. Ti jalma tukang mabok terus mamatahan alus terus eta papatah alusna dicokot teu bisa. Sabab asbabul wurud eta hadisna oge ketika Nabi bicara dengan Abu Jahal. Pantesna wajah munasabahna eta hadis mah sok sanajan kiai budak kamari sore. Umurna mah kolot urang, tapi nyaritakeun alus jeung ngajak-ngajakna kana alus eta. Tuturkeun eta cokot. Kitu eta teh. Akhirnya di tanah di tempat-tempat gitu mah tempat-tempat orang kana jan macan alus we. Ulah nangsa melihat sanad ilmuwan. Karena iblis tidak punya sanad. Nah, ketika orang memberikan paham atau nasihat apa nah kudu ditingali guruna oge punya guru atau tidak. Man la syai'un syaitanun, syai'u orang yang tidak punya guru ya pasti setan gurunya. Sedangkan setan lebih pintar daripada kita. Setan lebih pintar tibatan urang. Ngadeo teh.
dari 1000 kebaikan pasti aya 1 keburukan. Keburukan eta ngelehkeun kana 1000 kehalusan. Siga bener padahal salah. Siap Sunanda, alus kan sih ku masyarakat umum mah alus bicara tentang tauhid, tapi ku ahli ngaji maka salah. Da kanyahoan salah. Tak ari hareupeun kiai ulah sok ngalus-ngalus batur, geus alus mah aya. Teu mah hareupeun aluskeun mah gitu. Sok nyeri. Ai maksudnya jadi kanyahoan gitu. Kudu sih eta teh salah gitu nya. Dan alus-alus atuh beuki katingali bodona urang teh. Kiai teh geuning saya teh ngaji gitu. Nah, ya gitu. Tepung jeung orang iman, amanah gitu. Tepung deui jeung tokoh-tokohna jeung balad-baladna. Innama nahnu mustahziun. Qalu innama nahnu mustahziun. Kita munafik zaman Nabi tidak berkutik waktu harita. Namun di zaman para sahabat mah ya mengkelabui. Ayeuna seueur munafik cuman munafik ayeuna teu seperti munafik zaman baheula. Munafik ayeuna mah tibana kana fasik nya nyumputkeun kangewa gitu ngadohirkeun ka alusnya. Ngadohirkeun ka ngewa nyumputkeun ka ngewa ngadohirkeun ka resep ya gitu. Munafik ayeuna kan katingali munafik mah da lakuna menyerupai orang kafir. Maka ada pertanyaan tentang ayat innal munafiqina fi darkil asfal. Minan nar katanya. Min darkil asfali minan nar. Sanya nyana jama munafik teh bakal ditempatkeun dina kerakna neraka nepaan akanapna. Gambaran munafik model kumaha? Ya, munafik kan aya 2, aya munafik fil i'tiqad, tegasna idmarul kufur wa idharul iman. Kadua aya munafik fil a'mal, munafik dina pagawean. Nah, ieu mah ala kadar menyerupai pekerjaanana pagaweanana amanah ka orang-orang kafir. Itu munafik. Lamun aya jelema iman, jelema Islam tapi pagaweanana seperti orang-orang kafir, nah itu orang munafik. Tapi tahapanna beda. Tidak abadatu minan nar, henteu moal diabadikeun di neraka apakah aya jahitanana? Karena ini karena ieu termasuk mukmin fasik. Kan dikasih sebarang pet. Balik. Tanya harus tokoh kafir di zaman Nabi di Madinah. Tokoh munafik di zaman Nabi waktu di Madinah. Hiji Ka'ab bin Ashraf ayana di kota Madinah. Kedua Abdullah ayana di kota Huzainah. Katilu Abu Burdah anu ayana di Bani Aslam, tegasna aya di kelompok Bani Aslam. Kaopat Auf bin Amir anu ayana di Bani Asyad. Kalima Abdullah ibnu Aswad anu ayana di Syam. Ta eta tokoh-tokoh munafik di zaman Nabi. Urang ayeuna sahanya tokoh-tokoh munafikna. Urang pikiran-pikiran batur. Pikiran mah urang jadi munafik atau tidak gitu. Ngaji teh lain kudu mengoreksi orang lain, mendengarkan orang lain apakah munafik, terus ningali orang lain apakah munafik. Kembali karena diri urang. Urang ieu termasuk munafik atau tidak? Karena ngaji itu untuk muhasabah. Mudah-mudahan orang sadana sing dijauh ke tina sifatna.
ayatul munafiki salah satu. Ari ciri na munafik aya 3. Di mana-mana nyarita sok bohong, teh munafik, teu amal eta teh sanes biitikot. Di mana-mana janji sok ing palsu, di amanahan sok khianat, eta jalma munafik bil amal. Bukan bil itikad. Terus aya kiai, aya guru maot teu sedih. Man lam yahzan bi mautil alim bahwa munafik. Teu sedih ku aya maot orang alim, teu sedih ku aya maot kiai. Eta jalma munafik. Munafik bil amal. Kumaha ta ganjaran nepikeun jalma munafik? Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah bakal ngabales, Allah bakal ngahinakeun ku sabab ngaliwat batasan-batasana eta jalma-jalma munafik. Kunaon ku kakupuran. Ngan wayamudduhum Allah bakal nempokeun teh diengkekeun gitu. Henteu langsung usahana mah maju gitu. Jadi tokoh nama ditokohkan gitu, tidak berkurang. Cek urang teh ongko Allah teh nyiksa ka jalma munafik teh, tapi anggar wae berkuasa. Oke, loba di anu ngadukungna gitu. Oh, ada jauh munafik. Tapi dijayakeun ku Allah. Ku sararea katingali ka munafikan tapi dijayakeun ku si Allah rek balasna atuh. Wa yamudduhum ditempokeun ngabalasna engke di akhirat. Lain di dunia. Dunia mah bukan tempat pembalasan. Tempat pembalasan mah isukan di akhirat. Yauma idi yasdurun nasu astatal wa may ya'mal misqala dzarratin wa may ya'mal misqala dzarratin sarrat bakal datang ke kajam-jam hiji zaman hiji waktu nyata tempat pembalasan bakal katingali amal-amal waktu di dunia, bakal datang amal-amal waktu di dunia. Saha anu migawe kana kalusan bakal karasa eta kalusanana. Saha jalma migawe kana kagorengan mangka bakal karasa eta kagorenganana. Engke di akhirat tempat pembalasan mah. Dunia mah tempat romantika. Romantika kehidupan. Robah ku ayana fenomena, robah segala rupa. Kadang jelema-jelema tukang ibadah ku Allah disangsarakeun. Kadang jelema doraka ku Allah dibahagiakeun. Nu katingali. Tapi tatap kudohayaun mereka. Orang-orang munafik, orang jami-jami anu doraka dalam keadaan bingung sigana juga sampai. Atau ayeuna tukang ibadah sigana bingung soalnya sabab dirina teu ngarasa bingung. Ulaika alladziina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadun. Jama-jama munafik teh anu osok meuli kasesatan ku pituduh digantikeun
eta pituduh kana kasesatan dijarwa beulikeun jadi sok dipleset gitu. Sok dipleset nu alus digoreng nu goreng dialuskeun eta sifatan-sifatan orang munafik. Pamaro bihat tijaratuhum maranehanana moal meunang untung tina boga laku seperti kitu tina jual beli kesesatan kana pituduh moal baloga untung. Geus puguh-puguh mah urang kan nyaho. Urang geus nyaho. Alus kene dangdutan alus kene ngaji. Kan urang nyaho. Mana nu alus mana nu goreng. Eta geus maklumun minadini bidoruro. Geus naon. Tapi kunaon urang mah kemilih kana dangdutan. Nah, itu istarau dolara tabil huda. Kunaon urang cicingna bet di ditu henteu di dieu di nu alus. Nah, berbagai argumen, berbagai dalil, berbagai alasan yang naon ngaji oge ari hatena goreng mah. Yang naon ditiung oge ari hatena henteu ditiung mah. Kitu jadi teh. Yang naon di kopiah oge ari hatena teu di kopiah mah kitu teh. Yang naon cicing ngaji gai balik ngomongkeun batur mah. Eta kitu teh alasan mu ngaji teh. Geus kawas urang. Sok sanajan cicing dina ceuk batur kagorengan tapi hati urang mah teu goreng. Nah gitu seperti gitu. Nah eta teh bidola itu. Abdullah atabil huda. Jauh ya Pak. Cicing-cicing nana tepatnya. Tiganya. Bade ngarokok, bade barang emam aya, bade kerek sekali pun di tempat ngaji punya kehalusan, punya kebagusan. Hukum dohir ya, hukum dohir. Jangan hukuman saha, lain jangan hukuman batur, eta teh jangan hukuman urang. Ya, lain jangan hukuman batur, eta teh jangan hukuman urang. Balikeun kana diri urang. Ieu urang teh resepina alus, resepina goreng geus sakitu. Kan bae lah potong ditingali batur. Tuh. Wa man kanu muhtadin. Hirupna teh ku Allah dibingungkeun, dirugikeun sagala dirugi-rugikeun. Nah, tapi wa man kanu tetap maranehanna jalma-jalma munafik teu dibere pituduhnya anggar wae teu iman ka nabi. Ieu teh keur nyaritakeun munafik di zaman nabi. Ku nabi diajak salat mung bae, ku nabi diajak ngaji mung bae. Oba alasanana. Nah, ieu munafik di zaman nabi gitunya. Geus munafik ayeuna mah. Geus di urang mah nya geus naon salat karena Allah lain karena si A si B ya. Ngaji ayeuna karena Allah lain karena si A si B. Nah, mapan sok berbenturan. Komor aing ngaji wayah ieu mah kunaon ya Kang ngaji ngayakeun ngaji wayah ieu. Ameh laloba alasan. Ari penting kan eueuh alasan, lakin alasan teh era gawe geus gitu. Bubutuh geus kacumponan. Alasanna teh penting mah tas bisa tas maghrib. Alasanna teh kurugah tuluh gitu nya. Ayo wayah ge pan alasanna teh muka sabdean, muka ditukean, nganteuran teh ngabesuk teh atunya. Haja we dina poe Ahad. Jadwal. Karena ini Jadwal masuk. aduh 2 kali aja nih yang bakal bertambah-tambah karugianana. Gitu.
jalma-jalma munafik ieu mah lain ieu teh mah plesetan. Bal khasiru bimasrihim ilan nar al muabbadati alaihim. Jadi jalma munafik di zaman Nabi tegasna munafik bil iktikad rarugi. Kenapa? Maka disebutkan rarugi sabab pangbalikana neraka dina neraka ge langgeng. Urang cek kaget teh aya nu munafik aya nama sebab masih kena nyebutkeun Allah dina aya batur sok nyebutkeun Allah. Ditajog Allahu Akbar. Ditajog astagfirullah. Baru banyak sesuaikan jeung pengetahuanana. Ditajog innalillahi wa inna ilaihi raji'un. San maot ditajog san maot. Digawe dosa astagfirullahaladzim. Ningali anu aneh subhanallah gitunya. Ketika menang kalimatan alhamdulillah gitunya. Nah, tapi eta bahasa eta sesuaikan jeung pengetahuan masing-masing. Ya minimal urang sami-sami kembali ke Allah gitunya. Ditajog astagfirullah, maksiat astagfirullah, ningali nu aneh astagfirullah, sami-sami kembali ke Allah. Jadi eueuh mah nu munafik di itikad mah ala kadar urang mah mukmin pasek ka asupna. Mukmin pasek itu langgeng dina neraka. Tak dikira tingkatan mukmin teh kan aya 3. Mukmin kakarak bisa ngahindar tina kamusyrikan, tina pakafiran tapi encan bisa ngahindar tina dosa badan. Aya deui mukmin geus bisa ngahindar tina dosa badan tapi encan bisa ngahindar tina dosa leutik. Aya deui mukmin geus bisa ngahindar tina dosa leutik komo dosa badan bahkan geus bisa ngahindar tina perkara-perkara anu gunana. Sama tingkatan mukmin na ulama. Masalah maina ayat ke 17 sampai ayat ke 18. Masaluhu mari sifat-sifatanana jama munafik eta seperti jama anu ngawurungkeun seuneu. Nah, ya masih keur nyatakeun tasbih ieu mah, keur nyaritakeun tasbih. Menyerupakan diceritakeun teh. Nah. Ari sifatan jalma munafik teh eta saperti jalma anu ngahurungkeun kana seuneu dina samangsa-mangsa nyinaran dina samangsa-mangsa nyaangan eta seuneu kana tempat sekeliling. Gitu. Dahaballahu binuri mangka Allah ngaleungitkeun kana eta cahaya. Tajama munafik mah sapertoskeun kitu. Sapertoskeun jalma anu ngahurungkeun seuneu. Anu ngahurungkeun cahaya dina keur kaayaan poe. Tuluy ku Allah dipareuman. Tegasna henteu ngajadikeun cahaya. Di dia aya kalimat palama atau atsu. Henteu palama anarot. Naon tah rahasia. Henteu palama anarot ma'aulahu dahaballahu binurihi. Oke kunaon teu palama atoat ma'aulahu dahaballahu da'i bi da'ihi. Naon tah teu kitu. Ari daun teh nurun kawiyun. Daun ya, daun harusna cacaan. Nurun kawiyun. Cahaya anu kuat.
Ari nur mah an-nur kadar-kadar cahaya atau tapi pokok daripada cahaya. Ayeuna aya lampu ajung, aya lilin lah. Aya lilin di tempat anu poe. Nah, itu sebutna nur. Saposana aya bercikan-bercikan eta disebutna cahaya. Eta disebutna nur. Henteu bisa disebutkeun dao. Dao mah nurun qawiyyun caang anu kuat. Gitu. Saperkeun ayeuna caang ayeuna. Tak aya ayat walladzi ja'ala syamsa diaan wal qamara nura. Nah, ini bukti ngabuktikeun bahwa daun itu nurun qawiyyun. Bahwa nurun an-nur. Kadar-kadar cahaya. Contohnya Allah ngajadikeun kana paron poe cacaan. Allah ngajadikeun kana bulan cahaya. Nah, tingali buktinya anganana paron poe jeung buktinya anganana bulan kan beda. Caang keneh paron poe tinimbang bulan. Jadi nyipatan caang nyipatan paron poe mah ku dia ku dao, nyipatan komar mah ku nur. Tah ayeuna kunaon ayeuna Allah mareuman palama adoat tuh palama adoat di mana-mananya anan eta nar kana sakelilingna dahaballahu binurihim henteu dahaballahu bidawihim. Lamun Allah ayeuna mareuman kana cacaana berarti kemungkinan masih kene aya bercikan cahaya. Tapi iya ku Allah binuri. Ku Allah di pareuman bercikan oge. Teu aya eueuh anu nyayan saeutik-eutik acan. Tegasna geus dilaan hidayahna ti jalma-jalma munafik, geus dilaan pituduh-pituduhna ti jalma munafik, geus dipareuman. Hatina teh geus dikunci. Ceulina geus ditutup, paningalina geus ditutup. Dilaan kok. Maranehanna ayeuna ngahiji jeung kiai ngahiji jeung nabi kan caang. Nah kuduna caang. Tapi ku Allah dilaan hidayah. Oh. Itu sipatanna jalma-jalma anu munafik teh nyata seperti jalma anu ngahurungkeun kana seuneu dina pada caangna tuluy ku Allah dipareuman. Tohe we kasarung nya. Tohayyaru. Wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Wa taraka sareng ningakeun Allah ka jalma munafik dina pirang-pirang popoe la yubsiruna anu henteu naringali itu jalma-jalma munafik kana sakelilingna. Di dhulumat di dieu jama. Jama tina lapad dulmatun. Berarti loba. Aya dulmatul laili, aya dulmatur rihi, aya dulmatus sihabi. Aya popoekna malam, dulmatun aya poek-poekna malam, peuting aya poekna angin, aya poekna mega. Peuting sok poek angin ketika angina anu banget mah sok poek seperti angin tornado kan ya. Sok hideung sok poek. Orang-orang munafik masa sapertoskeun kitu, sapertoskeun ayeuna aya dina hiji peuting, aya dina hiji
angin tornado, aya dina buntelan mega. Orang-orang munafik. Apa di kumaha-kumaha oke. Dituduh-tuduh oke da kawan. Tuduh-tuduh. Sumuhun kulan. Tapi teu aya kontribusina eta nu teu aya kontribusina kana kaalusan. Nah, ini ciri-ciri orang munafik. Lampu masjid pareup teu hayang mangnyangankeun padahal di tengah lemur. Nah, ieu hate urang tanya berarti urang aya setitik sifatan-sifatan orang munafik. Teu aya kontribusina kana kebaikan sarana peribadahan atau sarana umum. Nah, itu di antara ciri-ciri orang mutahayyirina anit tariqi khaifina faqala wala amanu bi idhari kalimatil iman faidamatu ja'ahumul khauf wal adab. Jadi jelema munafik mah bingung jalan teh kudu ka mana kitu tah jelema nu kasaru kumaha kaditu lain ka dieu salah jika dieu kan jadi bingung lu kumaha teh orang-orang munafik gitu. Ai bener teh carita nama kuring iman gitu nya dikirim lu dikir salat ngaji gitu faida ja'ahumul di mana-mana maot lah manehna tinemu kana haub tegasna pangsingsieun pikasieun di alam kuburna di alam barzah di alam akhiratna jeung siksa ieu mah keur nyaritakeun munafik di zaman Nabi da ka Nabi aya turunna oge lain ka urang gitu ngan aya turunan-turunanna diwariskeun ka urang. Tanu hati-hati teh. Jama munafik mah sumun bukmun umyun pahum la yarjiun. Gitu. Ceulina ditorekeun. Torek tara ngadenge kana hak. Jadi aya hak, aya batal. Makanya asma mah simak qabulin. Jadi torekna teh tina pangdenge narima, aya ngadengena mah ngadenge, ngan teu ditarima. Nong toreng nama ngan teu diwaro. Oke. Tuh, atas nolak gitu. Anil hak. Tapi kana batal nyambut. Bukmun, pilih tina nyaritakeun alus, nyaritakeun alus teh. Mu nyaritakeun alus teh hayangna teh nyaritakeun goreng kok mau goreng mah gitu nya nyaritakeun kaalusan komo urang kan rata-ratanya resep nyaritakeun ka gorengan batur ya ketika rek muncul ceritakeun ka gorengan nu kitu cenah we nyalung lah marokna nyalung teh caritaan butut wah cenah si eta majikanna loba padahal apa juga alus lamun urang aya kawani nya lamun aya urang aya kawani urang mah jarang boga kawani nya bab nyandung mah urang mah reng-rengan sujai urang mah sujai teh suami jajahan istri sujai ngan perlu dikenyahokeun bahwa engke di akhirat antara lamun dua aya jam aya nya nu hiji nyandung nu hiji teu nyandung duanana calon surga duanana pi surga ieu beda nanti 500 tahun ya teh. Nu nyandung ti nu nyandung kanu teu nyandung teh asup ka surga teh beda teh 500 tahun kan tadi. Gitu. Mun dua jeung mun tilu mah kamu jadi 1000 tahun nya. Kayak bangarada teh pamajikan teh akang cenah lain. Jadi cenah urang katingaleun nya tuh. Gitu. Orang nya mana cenah ulah cek salagi teh. Ulah heuh pada teh lalaki atuh cenah. Dia lecet ku awewe kayak mah bakat nyarekan orang dia ayeuna nyarekan sote ka urang gitu di akhirat mau dah itu ngada apa 500 tahun teh apa yang dia urang ge enak geus kesal di dunia teh karek puluhan tahun tuh
kiai ini nyandung, aya kiai teu nyandung, urang mah teu ka kiai anu teu nyandung na we nyontona. Kitu nya. Hiji ge inten jangan semama mama mana nih cara asas gitu. Cina can jadi kiai cina mencannya. Mama ini teh mama hiji ge inten di mah obat oge perak cina. Jadi anggar mah bisa ngelekeun inten sok sanajan loba. Hiji oge inten. Yang orang mah juga lamun nyandung ke tipana kana ada akal lah. Orang nyandung di depan orang mah hiji oge nya. Kabohong wae. Hiji oge. Ulah lain nasib-nasib teh mah nya. Nasib. Bicara nasib mah ya kodok kodar bisa nya apa. Ulah nyareatan ulah ikhtiaran. Ulah ikhtiaran. Kabeh-kabeh nasib banyak Maji kadinya itu. Dina resep nyaritakeun ka gorengan batur jadinya ulah dicaritakeun ka gorengan ka alusanana we ka alusana sia ada resepna teh sodaqoh we eta mah resepna teh kopina ududna segala rupa lampuna gitu karpetna ngabangunna caritakeun gitu lakuna ulah dicaritakeun lakuna mah ulah dicaritakeun lamun urang resep nyaritakeun gorengna nutupan alusna nah eta ciri-ciri munafik. Munafik zaman baheula geus sakitu kieu. Pire tara nyaritakeun kehalusan umyun. Lolong tina jalan pituduh para yurenahu tara ningali kana pituduh. Pahum la yarjiun moal balik nepikeun ka iraha oge ani dolalati tina kasesatanana. Bakal saresat we, bakal daroraka we, sia teh mah jarong jon we, gitu. Sebab geus dicap teh ya. Au masaluhum aya masih keneh tamsil. Perhatikeun. Au masaluhum kasoybim minas samai fihi dulumatun wa radun wa barakun yajalun asabiahum fi adhanihim minas sawa'iqi hadarul maut wallahu muhitum bil kafirin. Jeung sifatan-sifatan jalma munafik teh eta sapartoskeun jalma anu kahujanan. Coba. Can kabayang ku urang. Can kabayang jalma kahujanan model kumaha. Tah jalma munafik teh sapertoskeun jalma kahujanan. Anu turun eta hujan ti langit. Anu turun eta hujan teh tina mega. Ketika hujan, ketika turun hujan ti langit, ketika turun hujan tina mega, maka muncullah popoe anu kandel. Hujan sok poe. Ketika hujan sok aya gurudu. Mah hujan anginna, hujan angin dordal gelap. Teu aya pisan jang ngiuhan. Eta. Nyanyi dengan teh. Bener-bener. Dulu matur. Ketika hujan sok aya muncul pirang-pirang popoe. Popoe. Ketika hujan sok muncul burudu, ketika hujan sok muncul kilat. Tah, jalma munafik teh sapertoskeun jalma anu kahujanan dina pada poekna. Poek. Sok coba jalma anu kahujanan datang ku ludud. Naon? Ditutupan ceuk. Ningali kilat, buru-buru dipungpeunna. Pan kieu datang buru ge bareng-bareng kita. Tung ceuri ulang sok dieu geuning-geuningan. Saking kumu ngareungeuna eta kulud. Nah jalma munafik teh sapertoskeun kitu. Ketika ayeuna dibacakeun ayat-ayat
ayat Allah, nasihat pitutur nutup ancelik ngadenge. Ningali batur ayeuna gotong royong. Jika mahkamah, jika majelis, jika pengajian, batur mah kaditu kadieu. Malam Jumaah, malam Selasa, malam Ahad, poe Ahad. Batur mah urang mah beureum we. Nah, seperti itu. Seperti zaman anu kahujanan teh. Jadi jalma munafik seperti jalma anu kahujanan. Dina kaayaan poekna, dina kaayaan ayeuna mu ngareugna, dina kaayaan mu ningalina. Karena kealusan. Jadi urang mah kan hadar wa maot sieun teh sieun ku maot teh aya sieun ku maot sieun nyamar ka urang nutupan ceuleuh jeung ka peureum kitu aya buludug nya aya kilat guru aya kilat mah surau kieu tah sieun maot dah marahanana mah nyaeta sieun asup iman maranehanana mah lamun ngareugeukeun teh lamun ningali kana alus ngareugeuh kana hate sok sieun jadi iman gitu sok sieun milu. Maksud dina eta ayat dulu mah nyaeta keur nyaritakeun kafir dikrul kafir. Keur nyaritakeun kakafiran kafir maranehanna teh lir ibarat popoe. Ancaman jang maranehanna teh sapertoskeun buludug. Hujah anu jelas nyaeta disarupakeun kana kilat. Nyata hujah-hujah ku ayana Kangjeng Nabi jelas paneta teh tapi manehna nak mung ngali-ngali ka dicarocokan kalakah peupeureman kitu keur nyaritakeun sifatan jalma munafik ieu teh disarupakeun ka jalma anu kahujanan dina pada poekna dina pada mung ngadengena dina pada mung ningalina sabab ayeuna lamun ningali bisi milu kana agama Kangjeng Nabi gitu. Wallahu muhitum bil kafirin. Ari Allah eta ngaliputan ka jalma-jalma anu kafir. Dengan ilmunya Allah, dengan kudrat iradatnya Allah gitu. Sehingga orang-orang kafir moal bisa nungkang nongong ke Allah, moal bisa kabur ti Allah. Ya kadil barqu yahtafu absarahum kullama adha'a lahum masyaw fi wa idza adlama alai wa idza adlama alaihim qamu walau syaa Allahu ladhaba bisamihim wa absarihim innallaha ala kulli syai'in qadir. Bicara tentang barkun.
Nah, warodun ya. Nah, jadi ya ilmiah memang Al-Quran kurang naon coba. Akhirnya bicara tentang guludug bahasa Indonesia itu guntur. Ya guludug yang menyebutkan ada teh sorakna roduk katanya. Sorakna malaikat. Mun ayeuna barkun pecutna. Barkun kilat. Ilmiahna ketika hujan kan aya awan. Ketika awan jeung awan mempunyai magnet, mempunyai daya listrik. Ketika gesekan pasti disada seperti ayeuna strum jeung massa diaduk kan aya gesekan. Sebutna disadana sebutkeun rodun. Nah, ayeuna antara massa dideketkeun gini supaya cahaya gitu. Supaya cahaya ngageleng gitu nya. Karena strum massa urang mah listrik urang kan dayana kecil, nya dayana kecil. Tari mega mah kan dayana besar. Takilan. Ta ilmu. Nah, ilmu alamna nya, ilmu IPA-na. Keuna ieu. Aya ceuk dina Al-Qur'an mah di dieu oge dicaritakeun bahwa roh itu guludug, artinya sorakna malaikat. Lamun ayeuna cahaya kilatna eta teh pecutna. Geuning cenah sok gurilap heula tung sada karena aya suara mah nepina kana telinga urang kabawa ku angin. Nya udara. Jadi henteu begitu cepret langsung kareung padahal sada heula tuluy ngaburica. Sada heula tuluy ngaburica. Ataupun bareng sada jeung buricakna gitu. Yang beda sok buricak heula terus sada teh karena ngadengar suara mah eta mah kabawana udara. Ya kadul barku yahtapu absaruhum. Hampir sakedeung nyamer. Eta kilat kana paningali kulama ado'alahum masyaufi dina samang-samangsa nyaangan eta barkun ka jama munafik masyaufi laleumpang eta jama-jama munafik wa idza agama alahim qamu di mana-mana sok caricing teh sifatan jalma anu munafik. Jadi lamun ngareungeun kana naon? Kana pitutur teh gitu. Sok asa narima gulung, sok asa ngabentar gitu. Sok asa nyamber gitu. Gulung nyamber kana cilik, ayeuna kilat nyamber kana panon. Gambaran jamak munafik mah sapertoskeun kitu. Ketika ayeuna ningali kana ancaman ataupun kana pitutur gitu. Nah, sok asa bonge gitu. Sok ngabobongekeun sorangan. Lamun ayeuna aya kiai keur ngabahas naon-naon wae, eta sapertoskeun kilat anu nyamper asa ka urang. Gitu. Tapi itu kilat memang seperti gitu. Nah. Tak gitu walau syaallahu la dhaba bisamihim wa absarihim innallaha ala kulli syai'in qadir. Lamun ngarasakeun Allah kana ngaleungitkeun kana pangdengena, jeung ngaleungitkeun kana paningalina. Jadi Allah lamun ngarasakeun kan tadi mah nuku Allah ditutupan teh hatena, nuku Allah dibongekeun teh pangdengina lain ceulikna, dilolongkeun teh paningalina lain socakna. Gitu. Tah ketika Allah ngersakeun mah mungkin wae ceulikna dilaan ku Allah dieuwekeun bongan sia cenah boga ceulik dititip
dititipan di amanahan ceuli ku kami henteu didengekeun kana dibere panon teu ditinggalikeun kana kahalusan kitu teu ditinggalikeun kana thariqul huda geus ku kami dilaan ceulina dilaan panonna bisaeun Allah ancaman kayak gitu jadi walau sya'allahu la dhahaba bisyamihim wa absarihim Allah bisaeun saperti mah at-tahirati kama dhahaba al-batina bil batinati sapertoskeun Allah ngaleungitkeun kana pangdenge anu batin sapertoskeun Allah ngaleungitkeun paningali anu batin kitu nya tah gampangeun jeung Allah ayeuna ngaleungitkeun ceuli ngaleungitkeun soca gampangeun jeung Allah sapertoskeun Allah ngaleungitkeun kana paningali batin jeung pandenge anu batin oh ngan teu didengekeun wae laan sakalian jeung ceulina laan sakalian jeung panonna Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Sanyana Allah kana sakabeh perkara eta anu kawasa. Masya Allah kana wa malam yasalam yakun perkara anu Allah ngersakeun bakal kabuktian eta perkara anu teu ngersakeun Allah moal bukti eta perkara. Wallahu a'lam. Shadaqallahu silaturahnya